teu ngaji tauhid bae kos kararitu tah. Teu ngaji tauhid bae kos urang tak urang kudu ngaji ge. Abeh sarangkalan lemah. Lemah, lemah teh ngeunaheun jasa. Duh, masyaallah moal aya pangnikmat-nikmatna lemah. Gusti alhamdulillah. Abdi didamel ku Gusti manusia. Abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem. Tapi geus alhamdulillah geus sok ieu mepohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge. Sebab abdi ngaca, abdi geus sieun. Tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa. Lah moal kebeli di dunia Gusti, dia nusu-nusu ge loba anu kasep ge loba, dia tilok sarolat. Abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti, abdi badeuk salat bae ka Gusti. Jamal kebel hirup teh jeung teuing, matur mah puluntang palanting ge ancul-anculan. Neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti. Ngaji mah kos kitu. Nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu ngineuheun kana hatena. Mun awewe teh lah Gusti ge hirup di dunia ieu. Atu jasugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti. Nah, kabeneran abdi teh dicandung nemah Gusti. Ngeunaheun jasa ta bahasa ta. Coba teangan dicikup anu kos kitu ta. Allahumma ya qadhi al hajat. Allahumma ya qadhi. Wajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qadha ajala wa ajalum musamman indahu thumma antum tamtarun. Wallahu alamu bimuradihi wa tawuhuwa. Ya Allah aladhi ikukan khalaqa ngadamal ya aladhi kum ing sirakabih mintinin sekingdut bi khalqi abikum kalawan ngadamal bapa sirakabe Adam tegese kanjeng Nabi Adam minhu saking tin sumbakodo kari-kari netepakeun ya Allah ajalan ing ajalakum kadue sirakabe mutuna indan tihai kan pada marawat sirakabeh ing dalam narika narima tutugi ajal ku ajalum musaman lan udai ajal kang den sebut madrubun iku kang den dadeaken indahu ing dalam sanding Allah libasikum kadue dan tangi akan sirakabeh suma antum gari-gari utawi sirakabeh ayuhal kufaru he eling-eling pirang-pirang kufar tamtaruna iku marang mang sirakabeh syukur letege semang mang sirakabeh filbasi ing dalam den tangi akan saking kubur ba'da ilmikum ing dalam sausene waruh sirakabeh anahu ing satuhune Allah ibtada'a kuna wiwitan ya Allah khalqakum ing adamal sirakabe wa man kudiro wa man qadara alal ibtidai fa huwa alal ayadati aqdaru lan utawi zat kang kawasa ya man ing atase ngawiwitan fa huwa kumaka utawi ya man ing atase ambalen iku kang leuwih kawasa وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون والله أعلم بمراد وهو لنتوي المتسب بصفات المتقدمة وهو لنتوي المتسب بصفات المتقدمة الله إكو قصدي الله مستحق للعبادة
Turiku kang agaduh den ibadan bisamawat ing dalam sakehe langit wa fil ardilan ing dalam bumi ya alam. Leuninga ya Allah sirakum ing jeroati sirakabe wajahrakum lan ngedenge sirakabe matu siruna tegese barangkang nyamarkan sirakabe mamata jaruna bilan barangkang ngedengakan sirakabe kalawan mabainakum ing dalam antarana sirakabe. Wa ya'lamu lanuninga ya Allah mataksibuna ing barangkang usah sirakabe da'amaluna tegese ngamal sirakabe min khairin wa syarin. Nyatanya saking kebecikan dan kealaan. Wa ma tatihim min ayatim min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Allahu alamu bimmaradi wa matatihim lan aranana takahum min ahl Mekah ay ahl Mekah tatiga sayang ahli Mekah min opo utawi zaidatun utawi min iku zaidatun zaidah ayatin ayat min ayatin gam tetap saking sakai min ayat rabbihim gam tetap saking sakai ayat pangerani ahli Mekah min al-Quran saking Quran ilakan waning angingana ya ahlu Mekah kabe'amha saking ayat muridina iku kang mengokabe bagar kezabu maka teman-teman ngagorokin ya ahli Mekah kabe bil haqi kalawan haqqa bil Quran itu disikur kalawan Quran lama faqad kazzabu bil haqqi lama ja'ahum fasawfa yatim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah alam bimuradi maka teman-teman ngagorokin ya ahli maka kabe kalawan hak bil Quran ni tegesi kalawan Quran samang-samang seteka ya hakum ing ahli maka fasok bayati maka besok bakal teka huming ahli maka opo ambau pirang-pirang akibat awak ibu makan tegesi pirang-pirang akibat barang kangen ya ahli maka kabe kalawan maiku ya stasi una ngaguguyon ya ahli maka kabe ngaguguyon ya ahli maka. Nuluykeun ayat nu kamari mengenai tentang ngadalilan Allah sebagai sonia dalil katauhidan. Mun kamari dijelaskeun bahwa Gusti Allah Allazi khalaqas samawati wal ard nu ngadama 7 lapis langit 7 lapis bumi wa ja'ala zulumati wan nur jeung ngajadikeun peting jeung beurang ngajadikeun poek jeung caang nang Allah kuari ditambahan deui wa Allah teh allazi khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh eta nu ngadamel aranjeun kabeh tidak naon didamelna urang min tinin tina endut. Santri batunya naon endut eleun santri mah naon endut iku bahasa Jawa mung ora Jawa mau Jawane Jawa Solo. Jawa mukma ora iso ndut iku apa? Iso he wedon wewis. Mau kitu Jawa ora. Disebut te mukma Jawa koek. Aye bisa bahasa Jawa mukma teh hese tawa kos kitu mah. Sebab di mukma hese-hese be oper ka Sunda kitu je tawa Jawa. Asal geus macet mah kasunda urang maukna ge tukos kitu. Masyaallah eta aya kos kitu. Pokona di Tangerang mah kaya bahasa. Sunda macem-macem, Jawa macem-macem, Melayu macem-macem. Melayu bolang jeung sebatan geus lain deui. Geus lain deui Melayu bae ge macem-macemnya.
ka Kampung Melayu urang geus lain di ka Cengkareng, lain di ka Gondrong atuh geus lain teh. Aduh, hesek bahasa Melayu baik. Urang aing ngomong jeung urang Betawi mangeunaan coba jeung urang Gondrong. Masyaallah, masyaallah. Geus teu ka hati saya tiga-tiga acan. Capo. Lawan dong. Lawan dong. Apa? Lawan dong. Naon ieu jeung urang ieu? Aing kaduhung ka dieu jeung urang. Lu kapan datang tong? Oh, tu gancang-gancang teuing. Mas tong, ah? Mas tong, ah? Lu sama siapa tong? Aduh hati ngomong sorangan kemah. Hayang aing lah ngomongnya orang Gondrong. Hei sejasa. Masya Allah. Undangan ke Gondrong bebarengan. Cek bubuk aja mata. Oh teman-teman kurus ya? Hah? Oh teman-teman kurus? Hah? Nah, dia kadangnya nak kurus baik, jalalin tu, sekurang. Wah, mana tu kurus? Ah, jalalin tu, sekurang daya. Ayo orang Gondrong. Oh, mohon maaf, enggak keurus. Oh, kirain pada kurus. Saya orang Gondrong. Aduh, saya sejasa ke sokarnya orang Gondrong. Masya Allah, masya Allah. Itu bahasa itu kos. Ini dari segi daripada yang jeng-jeng bolang mah. Itu bolang kos gitu bolang mah. Jo, lu gua cari dari gok di sini. Eta ayah gok kan gok. Tan ayah gok pas Sunda tuh. Masya Allah. Itu kemana sih ya? Dari tadi guguli bedan di sini. Waktu mau disuruh ya kagak ada. Ke pasar kali ya. Sepatan berarti kan. Tadi baru gugul di bedan di sini. Sekurang siai bahasa pohara apa. Ayo gugul di bedan segala. Ayo coba emang bahasa Melayu no gugul di bedan naon ayo. Asyik itu ya ho. Gugul di bedan naon ya ta coba gugul di bedan. Asli nah maksudnya asli bahasa Melayu na gugul di bedan naon. Mundar mandir lah tu kadia kadi itu. Mundar mandir, guguli bedan ya mah. Yes ya kita jauh. Pengen orang sepatan ya lagi keseseun itu. Tadi guguli bedan di sini, ayo gaya mau disuruh ya kagak ada. Kemana ke pasar kali ya? Itu berarti sepatan sama apa sih? Masya Allah, makanya kan diskusinya guguli bedan lah. Kan minggu harap bejalan kain. Yeah. Allah te alladzi khalaqakum min tin. Anu nyeun urang tina tin. Tin teh hartina endut, endut teh hartina tina taneuh liket. Mun taneuh liket teh mun di sawah mah nu kitu ngaranna teh lempung. Allah tina tanah yuk. Je panjang teu tina tanah rarasaan mah. Sapira bapa urang jeung ma urang kakapalan. Aju totojer ai borosot urang. Jang teu tina tanah, tina tanah. Deuleu purwadaksina dina tafsiranna Imam Jalalain. Bi khalqi abikum adama minhu Allah ngadamel bapa anjeun nu ngaran Adam tina taneuh. Allah teh ngadamel aras, kolam, Lauhil Mahfuz, surga, langit, kemudian malaikat, kemudian bumi, gunung, laut dan lain sebagainya. Can aya manusia harita. Nah, Gusti Allah dek dijieun ieu manusia teh. Allah ngumpulkeun seluruh tanah. Tanah teh kapan aya nu beureum, aya nu koneng, aya nu putih, aya nu hideung, warna tanah teh kos kitu. Kumpulkeun ku Gusti Allah.
kemudian dicaian ku Gusti Allah cai teh kapan aya anu tawar, aya anu asin, aya anu amis. Caian ku Gusti Allah diudek-udek di adonan. Dibentukinlah ku Gusti Allah model Kangjeng Nabi Adam, dibaringkeun ku Gusti Allah 40 tahun. Cak wakila mah 1000 tahun dibaringkeun we nangkarak. Iblis deuleu. Cik iblis Gusti Allah deuk nyeun naon nya? Ulah bae nu ngelehkeun ka aing. Macem-macem bae teh Gusti Allah. Iblis geus kos kitu ngomongna ge. Ngomongna geus kos kitu iblis bae. Macem-macem bae teh Gusti Allah sanaga segala jijiuan kos kitu lah. Cekin leteh rempan ngelehkeun aing we. Tah ka Allah teh ngomong kos kitu padahal nyana ge nyeun Allah. Ya malaikat asli da mah pan iblis teh. Tah kuari teh omongan iblis teh nyanding ka urang Cikupa. Urang Cikupa ge ngomong kitu pan. Tah ya Gusti Allah kok beda-beda amat nyeuna. Nu itu mah lancar dagang, nu itu mah geus sugih deui aya aing mangpal hebat. Ya Gusti Allah kikieu teuing. Tah eta teh bahasa iblis nempel ka urang Cikupa. Tah eta geus kitu tah. Nempel deui ka urang Bojong. Sararial jasa batur bejem mararaju di samping maju pemajikan gelis aing mah nyunyir ideun teu maju deui ieu sial-sial teuing Gusti Allah nyeun aing iblis tah iblis tah teu ngaji tauhid ba kos kararitu tah teu ngaji tauhid ba kos kitu mantak urang kudu ngaji ge abeh sarangkala nemah. Nemah, nemah teh ngeunaheun jasa. Duh, Masya Allah, moal aya pangnikmat-nikmatna nemah. Gusti, alhamdulillah. Abdi didamel ku Gusti manusia. Abdi mah geus tilok ngaca, Gusti serem. Tapi geus alhamdulillah geus sok ieu mah pohara jasa jelema keneh. Abdi mah geus teu boga kaca di imah ge. Sebab abdi ngaca, abdi geus sieun. Tapi alhamdulillah, Gusti nikmat jasa. Lah moal kebeli di dunia Gusti dia nusuh-nusuh loba anu kasep gede loba dia tilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi badeuk salat bae ka Gusti jamal kebel hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa ka bahasa teh kos kitu ngineuheun kana hatena mun awewe teh mah lah Gusti ge hirup di dunia ieu atuh jasugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti. Nah, kabeneran abdi teh dicandung nemah Gusti. Ngeunaheun jasa ta bahasa ta. Coba teangan di Cikupa nu kos kitu ta. Nemah ta bahasa. Lah Gusti mah atuh abdi mah asal dibere sadar bae geus ku Gusti lah ngeunaheun jasa asana. Artina ngeunaheun teh atuh ka mamana duaan geus jeung ngeunaheun nya Gusti mah. Jamal kebal atuh Gusti lah hirup di dunia malah bila perlu masalah kita kawin dia tilu opat lah ini nah yang kadang ngenapan bener tuh ku urang genah ini coba ku awal we geledek jak yang lainnya sing jeleger ya boro-boro nulain ustazah lagi tilok ngomong kos gitu coba mun urang mah jadi ustazah ya nyontohan supaya dilemur jadi contoh engke ge masyarakat beuh ustazah eta mah dicandung masyaallah ku sabar-sabar teuing asih waraja sarta mah ustazah yuk urang nyontoh yuk ka ustazah eta jadi contoh man buh yeuh mah lain buh ustazah eta dicandung kokoprak geus biak lima kurang gitu pake kotok lain mungkin ngabrihan salakina coba eta pan ustazah lain contoh untuk mah kos cek ustazah kaduh ngaji aing. Sanu nita tuh sia ngaji ka dieu. Ieu mah keur carita sadar. Oh, ni mah biasa sadar. Ngina. Boga urang sadar ku boga teu boga sadar ku teu boga ngina. Tah hayang datang ka dinya teh eta, hayang datang ka dinya eta teh lain bantrak-bantrakeun elmu nu panghese na kos kitu. Boro-boro nulain kiai, kiai geseh yang datang ke dinya teh komo nulain kiai. Iya mah bentrok bae teh adi jeung kakak padahal kiai bentrok.
mamangna jeung uwana kiai pada bentrok jeung anak bentrok jeung tatangga bentrok nu dipasinikeun lain bentrok urusan masalah hukum jeung agama bentrok urusan dunia heh atuh de kumaha teh Kangjeng Nabi Adam diintip ku iblis padahal mah aya malaikat di dinya teh iblis neuleuk ka dinya diciduhan ku iblis cuh siah watu diudag ku malaikat wah siah wani-wani nyiduhan ka ciptaan Allah diudag iblis iblis teh ah kenceng jasa lompat mah tuh tas cak ku si Allah antepkeun antepkeun eta bae teh cokel tah cokel nu aya di beuteung Adam cokel ku malaikat tek dicokel dibualangkeun barang dibalangkeun sasada ngagogog anjing geus anjing eta adalah ciduh iblis matak muga lazo aya di dieu urut nyokel malaikat bujal eta urut nyokel isa sakalana baheula jadi Kangjeng Nabi Adam teh didamel tina lempung tina berbagai warna taneuh jeung berbagai warna berbagai rasa cai diaduk-aduk jadilah Kangjeng Nabi Adam geus gabelegeder di dinya teh terus ditiup ku Gusti Allah rohna jadilah Kangjeng Nabi Adam geus aslina Kangjeng Nabi Adam bapa moyang urang nu ditendeun di sorga ku Gusti Allah diciptakeunana tina lempung tina taneuh mentek wallazi khalaqakum min ti Allah teh anu ngadamel aranjeun tina endut tina ti lempung atuh lamun deuk diuraykeun mah kieu urang teh sebagai lalaki sebagai awewe dahar dahar teh kapan tina pare sangu sangu teh kapan tina beas-beas asalna kapan tina pare tai pare teh pan dipelakna di sawah ai sawah teh kapan endut diolah teteh ku petani-petani teh sanggeus tadi olah jadilah gabah dipanen ku petani terus dipoekeun terus digiling jadilah beas dijual ke luar negeri ku pamarentah ai urang mah dibere nu bau bentek teh naon karang-arangna ai pamarentah urang ku zalim-zalim teh nu bagus di ka luar negeri keun ai nu kos kitu didahareun ka urang cikupa teh uyeng sakarari itu bae geus pokona didahar salah teh didahar salah kan nu susah nu kitu mah teu meunang bae nu susah teh mangih nu sengit-sengit kudu nu bau bae nu susah mah insyaallah anu mantak atuh beki kunyin bae nu susah oh, dagingan ah didahar kan sangu sampai majikan jeung salaki dahar beres dahar dur magrib dur isa nyana kuari sarerejeung pan eta teh saripati daripada makanan jadilah sperma di lalaki nutfah cek bahasa Arab jadilah saripati nu aya di awewe ovum ngaranna mun cek bahasa Arab mah nah itu dihijikeun cet di rahim ibu ngahiji cai mani ovum di hiji rahim ibu diolah ku Gusti Allah eta tah nu hese ge nyieun pabrik pengolahan modal kitu Jepang nyieun jejelemaan geus bisa lain lalagaan Jepang mah persis seperti urang kulit seperti urang geus dijieun ku nyana tulangna geus dijieun dagingna geus dijieun kulitna geus dijieun persis manusa nu hese nyieun roh nu hese nyieun roh begitu dijieun di Jerman aya nyaho coba roh seperti apa dijieun jelema deuk sakaratil maot diasupkeun ka kaca deuk diteliti berbagai penelitian aya 12 dokter internasional ternama meneliti kaluarna roh deuk ditewak deuk diasupkeun lain lalagaan urang Jerman mah dokter teh datang ka dinya nu mantek kuhara jasa dijieun dina kaca kacana ge terbuat khusus jang newak roh
Wah, geus isuku di tengah, di hareup, wah kabeh di begitu jelema sakarat. Eta dikersakeun ku Gusti Allah deui. Begitu sakaratil maut jelema eta tah, kacaana beula bleg, kabeh kena dokter pareh kabeh. Dokter pae. Nek naliti roh endahan rohnya ana coplok. Kumaha bisa ngalawan Gusti Allah emang kumaha gitu. Masya Allah Karim. Iyalah berarti urang asalna tetep taneuh. Nu mantak minha khalaqulakum titaneuh aing nyeun sia. Engke ge dibalikeun deui. Dibalikeun deui ku aing ka taneuh deui sia. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra nukhrijukum taratan ukhra dibalikeun deui engke. Asal tina taneuh ka taneuh. Roh urang mah lantaran lain asalna tina taneuh balik deui ka tempatna mun bisa. Awas. Awak urang nu tina taneuh dibalikeun ka taneuh. Piceun ka kebon. Henteu hansip teu RT komo tama. Piceun bae tama hirup-hirup dihampir piceun. Bupati, gubernur piceun, jenderal, panglima, presiden piceun. Geus eueuh rohana piceun, bungeun ka bae bau bentek. Cenah kiai mah teu piceun bae, kiai ge. Wali ge piceun bae. Sapira jasa tama iring ka leuweung kubur. Roh mah indit ka tempatna deui. Tah, hina urang teh. Nu kuari di dasian ngampai ngambai dasina datang ka handap wereng luar biasa. Balok di dieu mah geus mondoyot mah mawa balok. Walah luar biasa kenong di dieu. Hihi geus jasa kenongna. Orenganan raup duit rakyat korupsi di Indonesia jadi. Sabodohnya na ieu mah keur carita doang. Isuk pageto paes sia piceun tanggung jawab di akhirat. Masya Allah. Emang dek di dia doang hirup. Tah. Awas kencak Gusti Allah. Allah teh allazi zat khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh. Nu dimitian ku ngadamel Kanjeng Nabi Adam min tin tinal lempung. Geus jadi ku ari urang jelema. Summa qada ajala. Allah netepkeun kana ajal. Ajal teh hartina waktu anu geus ditentukeun kana inditna roh yana paeh. Asal geus datang kana waktu na paeh ajal ngaranna ku Gusti Allah ditetepkeun ajalna. Aya anu kakaraksa poe di dunia, aya anu saminggu, 10 poe sabulan, 10 tahun, aya anu 50 tahun, aya anu 60 tahun, aya anu 100 tahun can paeh keneh bae. Ini ngadengnya tetanggan apa? Batur deh, ceknya naik macan pae keneh bae. Dihitung umurnya ke 100 tahun. Nih, hayang pae aja selain hayang-hayang deh ceknya na. Incu BAKB, parae. Anak ke sarae parae. Tinggal tetangga-tetangga, asal ngadengnya benu pae ceriknya nama. Kunaon nih cerik sedih lain, ceknya lain sedih kunaon teu maheula. Geus teu kuatan hirup. Lantaran itu kan ngising kudu diantar ke. Kiih kudu diantar ke. Capek, capek. Tuh, ayah nunggu sayangin jasa pae. Ayah nunggu sayangin pae. Can pae, pae. Encan datang ke ajal. Ayah nunggu embung pae, pae, pae. Iya bangsa rombongan embung pae. Iya tuh pae mah pae, pae. Ndek ayang, ndek ente, atuh pae mah pae, pae. Sebab pae mah lain ku perang, lain ku miskin, lain ku muriang ajal. Buktina nu perang di Taliban teu paeh mah jang teu bae. Buktina berbarengan jeung perang Irak, dur dar der dor di Irak aya nu teu paeh di Cikupa paeh. Di Cikupa paeh berbarengan jeung serangan Iran, serangan Amerika ka Irak. Teu perang teu naon di luhur kasur mah paeh. Di luhur kasur jadi paeh mah. Ih, ulah disangka waduh perang pararae. Tuh di Bojong nu keur ngopi paeh. Jatuh sih aku ondo-ondo tein pikiran deh. Karena embung ke berjuang di agama. Lamun etan udah dipake kasihan kumaneh. Pae. Lamun dipake kasihan pae. Nges urang nges uas semangat lilai kalimatillah. Tapi kurang dibandingkan. Janu teperang ke berbarengan jeng Irak pae. Loba jasa.
malah anak urang nu dihook-hook ku urang paeh bae, malah dokterna nu boga obat, jualan obat modar. Sugan teh mah dokter mah jaboga obat teu paeh. Paeh bae. Iya tuh paeh tuan, mata kuntung jasa nyana mah di Irak. Paeh keur negakeun agama, memperjuangkan li'ilai kalimatillah, luhurna agama Allah anti Amerika. Paeh sorga. Urang ya kuari berlutut di hadapan Amerika pae naudzubillah min zalik. Mantak di jero hate mah tetep kudu boga anti kafir, anti Yahudi, anti Kristen. Allah aing mah. Adapun urusan kuari ye, kos kieu keberadaan negara sabodo nu jekel negara. Aing mah deuk manut bae ge kanyana. Ngan sakadar samanut-manutna doang. Hate mah anti aing. Naon sababna? Aing pae cilaka. Tepuguh tekaruh aing paeh kulantaran cinta ka Kristen, cinta ka Yahudi atau cinta ka aturan-aturanana aing ka babawa di akhirat. Teu aing mah. Adapun manut-manut bae lantaran nyana inohongna nu keur nyekel negara. Adapun anti lah anti bae aing mah ka demokrasi. Kitu bae di jero hate. Nentang ka pemerintah teu bisa lantaran can wayahna emang keur dileumpangkeun roda pemerintahna kos kieu. Mangganya ngakeun ai darah raek mah sia ngan aing anti ka Yahudi, anti ka Nasrani. Allah aing mah hukum Al-Qur'an titik. Salamet kos kitu. Masyaallah, japaeh mah atuh lain ku perang, lain ku gering, lain ku muriang, lain ku susah, lain ku kalaparan. De eitu via nu kalaparan, nu hirup loba. Ibutin loba jasa beasa paeh. Ih, beasa loba jasa ibutin mah. Dirangkas Bitung ka ditu, cak urang rangkas Bitung ge, cak urang jauh merangkas Betung. Waduh luar biasa, teu bisa nyana mah. Labahkan rangkasnya lain rangkas, rengkas Betung. Waduh, punya istri direngkas. Atuh kojot mah atuh. Yang satu dia serang. Atuh ngaguling ka mah atuh. Masyaallah, yang satu lagi di Lebuan. Jauh, nu bener atuh ta mah atuh. Nu hiji direngkas, nu hiji diserang, nu hiji dilebuan. Emang lisan Jawa mah kos kitu. Aduh, inget ka adikula Haji Muhadi, serius ieu mah serius lain lalagaan. Lain lalagaannya na teh isuk-isuk aya nu mawakeun koran di bawah baca ku jana teh. Eta dibaca barang dibaca perjanda batu ngaranna ge nasional ieu pas maca. Waduh. Kenapa ya Kaji ada apa ya? Kenapa? Wih, ini orang Pemda hari Senin lagi apel diserang. Mana? Ini ada apa ya? Bupati diserang ini. Bukan diserang, diserang. Oh iya. Orang Jawa maca serang, weh serang. Rangkas, rangkas, rengkas. Aduh, Bitung, Betung. Teu bisaeun nya namanya nyebut cara urang teh teu bisaeun kitu tah. Masyaallah. Teurep. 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 Teh geus lisan teh hese jawab teurep. Teurep bae. Datang ka kuari teurep bae. Di mana Mas tiga diterep. Teurep Mas. Iya diterep. Teurep. Teurep. Teh ye. Anu ngadamel urang tina lempung geus didamel kumalayang urang di dunya summa qobo ajala, Allah netepkeun ajalna. Lamun geus datang ka ajalna tamutuna indan tihai paeh urang. Nu mantak urang conto-conto paeh teh loba jasa aya nu gering heula paeh di rumah sakit, aya nu gering heula paeh di imah, biasa teu aneh. Aya anu paeh teh keur sehat, keur ngopi, keur ngadengekeun radio, keur nonton TV loba anu paeh. Aya anu hees teh hudang deui paeh ambalaya tama paeh teh conto asal datang ajal keur kumaha we. Aya anu keur naik motor teh tabrakan teu aduh da budak lamun henteu naik motor moal paeh teu bisa kitu. Paeh emang geus dijat tulisanana di Lauhil Mahfudzna. Ulah ngomong eta budak tadi kukulintigan di dieu bae mun tadi teu naik motor meureun moal paeh teu bisa kitu. Tahanan ku sia ti taula naik motor moal bisa. Emang deuk paehna di dinya. Ji atuh geus paeh paeh bae. Eta deui nu model, deui nu model, nu model. Balik ziarah Wali Songo, isa mandi dahar, jima jeung pamajikanana. Paeh di luhur bae tuh.
Kaji angel amat ieu. Cepa majik cak salaki cak majikan. Kaji. Kaji. Cicing berat amat ieu. Kaji. Pan angel amat kaji ieu. Dibeser ti lok angel kieu. Angel ieu mah, ye barang digulingkeun. Paeh di luhur beuteung. Masyaallah. Lumantar kula nyawa penyana nanyakan masalah na. Kaya jana kula nanya masalah kula on. Namun kerja mah paeh eta mandi na kumaha. Mahan emang ayah nupaeh. Lah pokoknya jana nanyakan bahulana. Ente ima saha. Lah jana kiai nuri ima. Oh mang haji. Jangan jana merenan mandi aju dahar aju terus atu eta non karena. Sasonoan eh pae di luhur beuteung beurat cek jeung beurat horengan pae tapi mandi junub da kumaha je bingung-bingung mandi junub padian bae geus nek mandi junub kumaha atuh nu niatna ge saha aja hese oh jadi tekunan tekunan naon geus tanggung jawab geus padian bae geus ulah bebeja ka sesar nya geus aduh masyaallah. Istirahat di luhur beuteung terus istirahatna. Ya Allah. Wa ajalum musamman 'indah. Wa ajalum musamma ari ajal musamma anu disebutkeun anu geus ditetepkeun madrubun eta dijadikeun indahu di Gusti Allah libazikum. Ikeun ditangikeun dihudangkeun aranjeun kabeh lamun cek tukang ngaji mah nu tadi ajal isim nakiroh ieu ge aya ajal isim nakiroh geus lamun nakiroh dibarengan ku nakiroh wasani gairul ula jadi aya patokanana tah dina ngaji mah tah wa ma minal qaidil muqarrarah idza atat nakiratun muqarrarah takhalafa tuh wa iwaruf sani tawafaqo. Geus eta kos kikituan teh tah lamun teu ngaji mah hese. Kulantaran ngaji ngeunaheun, mondok atuh cek aing geus ya. Tuh, jadi geureut. Geus ajal nu tadi jeung ajal nu ieu lain deui, anak kitu mah berarti boga dua ajal teh. Ajal teh aya dua. Nu hiji ajalna summa qobo ajala nu lakum tamutuna indan tihai ajal. Timimiti diciptakan ku Gusti Allah berosot ke alam dunia datang ke ajal paeh ajal nu kadua ajal nu kadua wa ajal lu musamma engke ajal nu kadua ma madrubun indahu libasikum begitu urang dihudangkeun eta ngabogaan ajal engke bakalna nu mana di kanarakakeun nu mana di kasorgakeun dua ajal. Dua ajal, mentek al ajalul awal min waktil wiladah ila waktil maut. Ajal nu pertama mati mimiti dilahirkeun datang ka maut. Ajal nu kadua wal ajalul tsani min waktil maut ila waktil ba'si. Timimiti maeh datang ka ba'as. Etalah ajal nu kadua, nu mentek dina Al-Qur'anna summa qobo ajala. Ajal paeh, kadua da wa ajalum musamman indah. Ajal lu kadua timimiti paeh datang ka dihudangkeun deui ajal kadua teh hudang urang neh saha tanu nyaho indah mualaya nu nyaho hiji-hiji acan sadayana kagungan Gusti nyanggakeun ka Gusti wa ajalum musamman indah mualaya nu nyaho tamasa saha ge ulah-ulah pangkat model urang kiai ge teh nyaon komo kiai Golkar mah bentek jasa geus teh nyaon jasa teh mulain Golkar ge teh nyaon kobe wali ge teh nyaon teh mah wajah lu musaman indah ulah sosoan eueuh nu nyaho i onam ye summa qobo ajala nu eta mah nu eta aya hamba-hamba Allah nu dibere nyaho ajal ieu mah lantaran masih kene di dunia kasaksian ku urang pan sahabat ge sahabat nyahoeun hey maneh perangnya ieu perang nu ieu mah maneh moal paeh ke perang nu itu paeh sahabat nyahoeun atawa sia perang lamun sia perang ku hari moal balik deui paeh sia nyahoeun ajal boro-boro kabatur ka diri sorangan ge nyana amanat ka pamajikanna asalna kakak asalna perang nu ieu mah moal balik deui paeh ka kakak. Geus boga tadi bere pirasat-pirasat.
Tuh, matak waliullah mah atuh geus anu nyaon. Si Abdul Qadir emang kumaha kitu. Begitunya namur yang parah luar biasa. Oh, geus cicing-cirikan ku kabehan hudang. Ulah wae kaceurik cakana. Abah mah muryang ieu mah moal ka maut. Pan moal ka maut mah sebab ieu teh bakal keluar hiji deui anak Abah Abdul Razak. Jadi aya kene moal ka maut Abah mah sebab aya kene anak Abah hiji nu bakal keluar ngaranna Abdul Razak. Jadi sakitu parah na geus cicing-cirikan nyaweun nya moal ka maut Abah mah. Tuh. Coba bengke MTG kitu coba ge. Mun keur muryang Abah mah moal ka bae jagina tenang wae ebrak modar. Ulah sok tuturut ya. Masya Allah boro-boro muryang kuteng muryang geus asa det-detan wae paeh teh. Tuh, eta bae loba ta hamba-hamba Allah nu bersih. Nu bersih nganyahokeun lantaran roh teh kadeuleuk ku hamba Allah nu murni mah. Mama sobari keur mingguan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Ilyas rohna naik ka langit kadeuleuk roh teh kadeuleuk. Wali Allah mah bisa neuleu roh teh. Ki atuh setan ge kadeuleuk. Iblis kadeuleuk. Jin kadeuleuk. Ya kadang-kadang itu tuh bisa kadeuleuk. Masyaallah. Geus teh. Ge urang caritakeun ge di awal. Ieu keur cerita luar biasa aya hamba Allah nu dibere kaleuwihan ku Gusti Allah. Ajal nu ieu summa qada ajal tapi nu ieu mah eueuh sasaha ge hatta rasul hatta nabi wa ajalum musamman ain dah titik mutlak ta menunggu si Allah geus jaho takwari summa antum tamtarun satuluyna aranjeun ka bawahe para kafir-kafir kunaon anjeun mararang mang bakal dihudangkeun ti kubur sabadanya ho aranjeun kabeh teh didamel ku Gusti Allah mimitina ku Gusti Allah didamel Kangjeng Nabi Adam tina endut atuh anjeun geus sarua bae didamel tina lempung geus jaho bahwa urang mah naon daya naon upaya atuh jameun anjeun Allah ku Allah dijelaskeun tita ibadah ka Gusti Allah ajal geus dipastikeun boh ajal ti mimiti lahir kana bae atawa ajal ti mimiti baas di jero kubur datang ka baas ajal kadua nyaho tanyana teh kos kitu tapi kunaon mang sabada nyaho bloon berarti teu percaya hiji padahal lamun nyaho bahwa Allah ngamimitian ngadamel urang atuh mampuheun jasa Allah ngahudangkeun urang cacakan ngamimitian ngadamel ge mampu atuh komo ngahudangkeun deui tah ieu ajal musaman indah nu bakal dihudangkeun deui tanyakeun coba ka Konghucu teu percaya tanyakeun coba ka kitu budak teu percaya udah mati-mati aja apalagi dibakar sudah selesai cekianat. Tanyakan coba ke Hindu, tidak ada itu cekina alam sana. Tanyakan coba ke Kristen, hakikat mah jadinya terpercaya, mati-mati saja. Padahal wa ajalum musamman'in dahu dihudangkan deui. Ayah tapi Kristen mah, anu ngabahas, engke ayah cekina dihudangkan deui. Tapi salahnya nama kadituna. Artinya salah, kita semua asal bisa nebus dosa saja, beli kita dosa, sanyanya aman. Jual beli jeung sahasia di akhirat jeung malaikat-malaikat mah teu beukeun duit malaikat mah teu beukeun awewe teu bisa disogok malaikat mah emangna jaksa urang emang polisi urang main sogok akhirat deuk jogok ka malaikat Malik nah ini kamu membiasakan sugak sogok ya berapa bool yang tersogok nih ah gua pitesin lu ah geus ya jeung malaikat Malik emangna naonan gitu wal bisa. Tuh. Pokoknya menjana mah selesai, mati udah selesai. Tapi urang mah ieu alhamdulillahirabbil alamin. Boro-boro urang nu kolot. Budak mun ditanya, siap mun geus bae di kuburan bakal dihudangkeun? Dihudangkeun. Ditanya ku malaikat. Engke tas engke bakal aya timbangan, engke jembatan Shiratal Mustaqim. Haju anu bagus amal atau anu bagus amal maka surga ngajembat.
anu sok salat anu sok puasa anu teu salat teu puasa anu teu salat puasa ka neraka aya sia salat teu teu blon jasa aja eta si Alek ge anu sok ngabok nyahoeun ke bakal disiksa nyahoeun si Predi tah anu sok mengkonsumsi gitu BK nyahoeun jana anu sok ekstasi nyahoeun tapi terus bae si Dedi anu sok zina bae teh eta nyahoeun tata ngaran-ngaran kos kitu sok karar itu bangsa Syamsuddin mati loh Syamsuddin, Bahauddin, Saepudin, bangsa dindinan baik itulah aya ge Nazaruddin lain deui itu mah. Aduh, masyaallah. Iji wa huwallahu fis samawati wa fil ard wa huwa ari zat anu kasipatan ku sifat-sifat anu ti heula tadi eta teh Allahu Gusti Allah mana hiji anu kasipatan ku khalaqas samawati wal ard ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi 2 wa ja'ala zulumati wan nur nu ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung cahaya jeung caang 3 nu ngajadikeun urang tina taneuh tah wa huwa eta teh Allah catet di jero hate asupkeun ka jero sanubari pendem kubur baik-baik di jero hate ulah robah saeutik-eutik kaca timimiti ayeuna catet Allah teh datang ka hos urang ka bawa Allah pangeran Allah teh mustahikun lil ibadah anu ngahakana di ibadahan fisamawati di langit malaikat kabeh ibadah wa fil ardi di bumi ulah aya anu di ibadahan di langit di bumi salian Allah Allah we hiji hiji be Allah nu mana deui Allah teh sifatna ya'lamu sirrakum wa jahrakum nu uningan kana jero hate urang uningan kana banter urang zohir urang edeng urang nu nyahun kana jero jeung luar teu bisa disumput salindungkeun luar mah luar kuari urang ge bisa neuleu aya nu kadeuleu ku mata urang mah tapi batin mah teu kadeuleu Allah mah ya'lamu sirrakum wa jahrakum deuk nyumput ka mana urang kadeuleu bae ku Allah mantak cek Allah aya sia maksiat mah los cek Allah wahai Predi wahai Teddy wahai Alek deuk maksiat atuh los ya deuk babok deuk zina asal ulah di bumi aing sebab di bumi aing mah kanyahoan bae ku aing siksa sia ku aing lamun lain di bumi aing los cek si Alek emang aya kitu atuh puku tanyakeun ka Susia ai aya los ya ka ditu ai wah tumpang ke mabok atuh sia teh ya lamu sirrakum wa jahrakum ai mah tu sirrul ma tajharun anu dirahasiakeun ku urang disumput salindungkeun ka nyahoan ku Gusti Allah anu dijelaskeun ka nyahoan ku Gusti Allah bahkan wa ya'lamu ma taksibun nu ku urang dipigawe nyahoan ieu panjang dongengna ieu lamun ku urang ditaliti make ilmu alat naon sabab sabab manusia mah moal kaluar tina sir jeung jahar eta belegedegna kitu teteh ai prak di dieu nyahoeun kana ma taksibun usaha-usaha aranjeun sedangkan usaha teh moal kaluar tina hate pagawe teh moal kaluar tina hate jeung awak atuh geus pan tadi dicaritakeun sirrakum wa jahrakum naon hartina atuh kuari ngatopkeun ma taksibun eta teh sarua jeung atuse li nafsi batal teteh kos kitu teh mun urang ngatopkeun hiji perkara kana zat atuh deung di atap-atapkeun salah tata cek ilmu nahung kos kitu ai ieu kumaha atuh ieu kos kitu disalahkeun disiksa sia nyalahkeun Gusti Allah haju kumaha atuh aing geus teu nyaho puguh bingung ieu di komentar lah ku ahli-ahli tafsir mentek teh urang pelba eta betanyakeun coba ka Muhammadiyah jadi sia deuk anti mazhab diuk di dinya sia bisa aing tuturkeun ka sia teu bisa disoekeun beungeut sia ku wih main suak-suak gue masuk bak kertas lewih di kertas ya bapak di kerekep ya kuai aing menek nanya iya bata siro jeng jahro eta teh manusia
Mal keluar pagawena tisir jeung jahar. Kuari diatopkeun wa ma taksibun wa ya'lam ma taksibun. Ma taksibun teh eusina teh siro jeung jahro. Kuari ngatopkeun eta ka ditu atuh sarua jeung ngatopkeun eta keleh. Meunang tah teu sia, bisa nuturkeun aing ka sia. Teu bisa tampiling sia kuari. Make otak sia, ulah make otak ulama, ai sia anti ulama mah. Aing mah jancak Imam Syafi'i kieu komentarna, aing mah cek Imam Malik kieu komentarna, Imam Jalal tah tiba. Imam Jalal dita, Imam Jalal erta, eta teh berbahasa Syafi'i, cek Imam Syafi'i berarti. Coba cek otak sia. Awas sia. Hah? Awas sia. Oh, tak kurbanin ke kolam Muhammadiyah. Ya, yes, saya menyingsinan doang sebenarnya makanya nah. Kebalah hulah wani. Ayah ogen wani itu budak. Awas ya kuai. Datang sekali deh, awas ya kuai. Sini saya Muhammadiyah. Jadi manusia teh moal keluar tina dua, hiji sir galbu, nomor kedua jahar zohir. Etalah belegedegna manusia. Geus berarti Allah manyahuan ke jero hate, Allah manyahuan ke zohir urang. Zohir mah atau lain Allah ge urang, nuka deuleuk urang kajo, tapi pan sir mah teu nyaho. Geus kulantaran aya dua, zohir diatur ku syariat. Sir diatur naku toriqoh mengarahkan hakikat. Berarti pagawean teh aya dua, pagawean zahir ku syariat diaturna, pagawean batin ku toriqoh diaturna. Lamun jelema bersyariat doang, batin acak-acakan. Lamun jelema bertoriqoh doang, ya zahir acak-acakan. Kudu bareng zahirna bersyariat, batinna bertoriqoh nu mengarahkan hakikat. Nasawup lah cekurang mantak aya bae bahasa mantas sawapa walam waman nah dan lain sebagainya bahaya zindik kaditu nah jelema bersyariat tasawuf tasawuf henteu bersyariat bahaya mantak kudu dibarengkeun lamun jelema bersyariat doang jago jasa ilmu alatna jago jasa ilmu bilagahna ilmu mantekna usul pikihna milikih doang nyana pasalia bae jeung ahli batin kajen kukumaha ge loba tingkah-tingkah anu henteu senono kitu keneh lamun jelema nasawuf bae teu puguh nyareatna masantrena di mana henteu puguh atuh ujung-ujungna eta engke bakalna udeng-udengna aya di hareup sujudna di mana agim henteu ngaji kajen kukumaha ge atuh kusadriwa ka deuleu bae ya ieu udeng-udeng potongan naon ieu mah geus kieu mah teu beres. Udang-udang teh kapan yang sujud nama anak ibu diharap dia sepan gitu. Aduh caknya ni malah indek solat indek non pakai udang-udang tu jadi sunahkan gitu indek solat udang-udang mah. Cabok-cabok. Tengaji teh kos gitu. Tengaji teh kos gitu. Dele kiai-kiai anu bersyariat berhakikat pakai udang-udang nerapi. Masya Allah siap kadele nate. Lain yang manusia. Jang supaya di alam ku Allah. Beda udang-udang hayang di alam ku Allah jang udang-udang hayang di alam ku manusia. Lain doi. Lain doi ya tu. Wow. Yang nama coba-coba saya. Saya harus dipoto nih. Tak hidup kan jeng Oma Irama. Apa kan itu bang? Jadi lamun zohir ayah pegawai dan atu batin gak ayah. Lamun zahir aya guruna rukun wudu rukun salat puasa haji atuh ieu ge batin ge aya. Geus di batin ge atuh aya guruan di dieu. Ya Allah ge ya ulama sirrakum majharakum. Acan aing mah teu boga guru ge bisa atuh kajeun aing bisa mah. Aing bisa mah los boro-boro sir jahr ge teu ngaji hese. Deuleukeun coba santri ngalawuduna mantep jasa santri mah. Set. Tapis teh kadeuna. Masyaallah. Ih resep jasa. Masya Allah, karena sirah nage set, war, santai. Harus bukan kalau tapis jasa. Udah pikir sepen jasa. Coba dulu budak SMA nu teu ngaji. Wudu kos kitu. Cek Allah teh jaing meunteun kitu nitahna. Edeh, komo pejabat anu teu ngaji teh. Edeh, ngalawuduna.
Leungeuna ge pang macet sakira. Sakira. Lah, ieu budak balok bae nangkod. Wudu teu bisa. Coba. Atuh kadenge ieu kurang begitu sambutannya na, sambutan Maulid. Assalamualaikum. Naon kadenge? Lamun ngalamin. Woi, ngalaman atuh. Alhamdulillahirabbil alamin ya alhamdulillah ngalamin. Waduh, geus pokona pabaliut bae geus teu ngaji. Teu ngaji, masyaallah kadengena ge hareudang babacaanana. Menurut Kanjeng Nabi, ya saya hadisnya mah enggak saya katakan mah, pokoknya kira-kira ini mah maknanya aja. Hei, coba cek urang hadisna, hadisna, hadisna. Enggak saya mah mana hadis saheula sia. Udah saya turun aja dah. Itu ngerti. Itu bisa hadis satu langsung ke hadis, nah hadisan sahasia. Ya, ngis be balok be pikiran ku sia. Beda tuh, urang lamun buh salat ge santri mah pan manggih masjid teh geus asing. Plek plek plek. Allahu akbar. Wih. Geus pohare sakoma ya pimitohal merepi. Coba nun teman pesantren abri polisi nun teu ngaji teu pesantren salat nage kadang-kadang make pet. Pet dipake bae. Atuh pan guru kudu. Yah, ieu budak. Pet badi ditu jang di lapangan lain jang di masjid. Deuh, didegugkeun sia. Beda dong. Ieu sir. Jahar ge kudu boga guru atuh komo sir. Urang teh zikir teh kumaha? Engke aya tafakur, engke aya muraqabah, engke aya pembagianana ya latifah lalembutan latifatul sir latifatul khofilatun terus. Eta teh aya pembagian-pembagianana latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul akhlaq latifatul nafas latifatul qalb. Tah jadi berarti kan ngeunaheun geus urang teh zikir kuari datang ka mana naon nunduk deuk di urusan ku urang teh jadi mantep geus urang peuting zikir teh ngeunaheun la ilaha illallah boga maksud keur ngabersihan naon ya geus kabersihan belah dieu apa handapan susu apa luhuran susu ah cen aing mah hese handapan lunganing susu na bae telos tuh kos kitu teh geus dimimiti di dieu embun-embunan datang ka tapak kaki, di tapak kaki dibalikeun deui ka embun-embunan. Ngeunaheun, plek bae. Jadi geus lantaran diurus, kuari mah neuleuh jelema akur bae ciptaan Allah. Nu sugih teu mandang sugihna cilaka, lamun sugih nu dideuleuh sugihna. Lamun aya jelema gagah panglima perang misalna abdi jabatanna luar biasa, urang ngahormat ka jabatanna cilaka. Nges diurus babatin teh sarua jelema nges titik sugih mata mah urusan pamere Allah jabatan urusan pamere Allah bisa mawa sugihna bisa mawa jabatanna salamat teh bisa nyada ge cilaka nges sarua hamba Allah ketika datang hormat lantaran makhluk Allah nyana ngaganggu singkirkeun ku urang urang mah deuk ka Allah besi urang ka babawa jol aya camat mamawa partai Golkar indit sia ka ditu jejedis aing ka babawa ku sia aing mah deka Allah bae. Los, hudangkeun ku sia Golkar. Hudangkeun los bendera Golkar. Aing ngamoal deka Allah ngan aing ngahalang-halang moal ka sia. Milu ge moal aing mah sebab aing mah neuleuh Golkar teh kos kadal. Geus bae resep henteu benduh henteu. Los ya bae sia aing mah tanggung jawab aing ge di akhirat. Lantaran aing mah dititipan ilmu ku Gusti Allah. Mun aing mimilu jeung Golkar engke aing di akhirat ditanggung ditanya ku Gusti Allah teu bisa ngajawabna gara-gara sia hanas mere 1 juta 2 juta paling gede mobil aing cilaka di akhirat endet sia ka ditu. Tah lamun geus ngaji batin contoh batin teh lain aing tolol. Ngukur carita. Tah lamun geus ngaji batin mah kos kitu aya naon. Ih, tuh aing dicarekan ku Gusti Allah. Aya pertimbangan antara dunia jeung akhirat kamangpaatan dunia kumaha kamangpaatan akhirat kumaha kabawa-bawa moal engke di akhirat coba kiai anu henteu boga perbandingan. Assalamualaikum. Ya camat. Naon mah teh. Iya amanah ti Bapak Bupati arek adi. Oh, irah Bapak adi. Iya cenah ge kagawa jamuan-jamuan sabaraha eta? Ieu 3 juta. Kok sakedik? 10 atuh 10. 10. Terus usulan-usulan anak ayah ke majlis pondok.
Oh iya terang aduh tamang. Tah eta kiai bantak. Buangtak nage kiai teu boga perbandingan batin. Allah teh nyahun ya'lamu sirrakum. Isin lamun jelema ngurusan batin isin. Keur pahareup-hareup jeung jelema pan aya sok ngurusan batin mah, ngurusan batin atuh diolah bae batin teh. Allah neuleukeun ye pandangan aing ka nyana dideuleukeun ku Allah resep dunyana apa resep nyanana apa resep elmuna dideuleukeun muter terus. Kos tukang pencak diuk di mana bae ge? Is. Weh, kieu bae bener. Eta tukang pencak diuk di mana bae? Keur ngaji ge kieu bae. Keur ngaji ge kunaon eta? Beusi bae, beusi, beusi, jagana beusi mah ngajaga doang. Besi datang tidak tinggal kitu doang. Besi dia, yeah. Jadi dia loh guys, renggang ya nama diuk nake. Antara suku kenca jeung suku katu renggang kieu bae. Besi ebelah dia katuhu, besi ebelah kenca, iya atuh kitu bae jeung nama. Muter set babari. Jadi lantaran lu diolah na pencak diuk nake mikiran besi aya. Tuh kan. Lamun jelema berekonomi pikiranana ekonomi HP nage ekonomi bae keur ngaji ge. Tatitut tatitut tatitut. Ya sebentar lagi tenang ya udah bereskan dulu udah saya segitu udah tinggal tanda tangan aja emang pikiran anak dunia pikiran dunia lamun nu pikiran anak nyana teaker ke awal we tunggu sekedap deui sapikiran sapikiran ada tu jelema mah tah lamun mikiran anak sieun ka Allah sir ka Yahwan ku Gusti Allah isin. Kapangge jeung saya jeung pejabat Allah neuleukeun ka aing. Gusti, mun aing hajuna memandang kana jabatanana, sieun kana jabatanana, cak Allah panang mere aing kunaon sieun ka dinya, aing ku dipake ka sieun mah. Atuh sia kunaon ka babawa ku situasi kos kitu, awas sia ku aing. Ya cabut sia nikmat ilmu sia ku aing, cabut. Ngareupan nu sugih, susuganan. Eta bahasa susuganan tah. Susuganan. Alhamdulillah, jeung sarugi susugan teh ieu. Alhamdulillah. Tah, urang dideuleukeun ku Allah, sia teu percaya ka aing make susuganan ka jelema. Cabut ku aing mantak ngaji mah babari make sirna nu hese. Iyalah ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah nyahuan kana sir, ceroha teh urang, mantak diolah sir teh. Geus memeh diolah kana sir di awak urang aya kolbu, di awak urang aya ruh. Oh, geus ruh jeung kalbu diakurkeun geus diaru diurus urang dihijikeun kana jadilah sir. Geus engke eta sir ku urang diolah make pengolahan guru dengan cara zikrullah, tafakur, muraqabah, khidmah. Dimimitian ku ngahibat teula ka guru. Nyangakeun sadaya-daya tiluhur sausap rambut ti handap saibat tampal nyangakeun ka guru dek dibereum rek dihideung nyana mah kumaha guru bae. Jadi deuk ka Allah teh melalui tawadu di hareupeun guru berelah ka ku guru wiridan. Nah ieu nu kudu dilaksanakeun deuk ngeuweuhkeun nafsu sir ya lamu sirrakum majharakum lumantak deuk salatna ge nyana mah ati-ati. Lantaran dideuleukeun, ieu aing wudu ti Gusti Allah, dideuleukeun ku Gusti Allah besi salah wudu teh api. Berangkat, cak Gusti Allah ge ulah loba culak cileuk ka ieu ka masjid mah kudu tungkul-tungkul, kecuali anu geulis lendeng geus sama masaran. Atuh sia mah kitu bae sih. Tungkul, datang ka masjid, ieu teh dilempangkeun ku Gusti Allah, ditangtungkeun ku Gusti Allah ilmu abdi nyahona kana salat teh ti Gusti Allah. Tah difikir terus ahli Allah sir isin ya tenantung telenang abdi nang Gusti hirup abdi nu Gusti sadagaya daya ge nu Gusti nyaho abdi kana salat zuhur ieu ge ilmu teh ti Gusti atuh abdi mah ieu mah ngalaksanakeun sakumaha Gusti we nyangakeun sakumaha langlayangan we ieu mah dikunat dikenut dukunat dikenut terus sir dideuleukeun ku Gusti Allah mun bulak biluk teh isin jasa hate abdi teh tafakur helatem mulai geus mantep jasa seakan-akan geus deuleuk Allah atau dideuleukeun ku Gusti Allah kakarek usolli fardhu zuhur Allahu akbar geus nikmat kitulah sir dideuleukeun ku Allah ya'lamu sirrakum wa jahrakum isin amat urang dikajahokeun sir urang gulak-gilek begitu urang salat Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eta kumaha nya barang jadi teh henteu. Malang seutik eta. Duh.
Suratul ladzina an'amta 'alaihim jadikeun bae kitu ngan leutik ya untungna eta. Apa diteruskeun bae, apa pertahankeun bae? Ai ditahankeun besi ka batur. Ente jadikeun bae ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi lain amin jadi. Cek Gusti Allah aduh aing aja teu ditakos kitu salat ka sia. Hayo sia pae sia salat sia jadi siksa ka sia. Wala tadrib wujuhana ya ilahal alamin. Artinya sih jelas kan. Ibadah teh ulah jadi pamonggol. Ibadah urang mah ieu mah ngagedean pamonggol. Poe kamari mah kakarak sagede kieu. Poe ieu mah sok bade pingping. Asana ditambah 10 tahun deui mah sok bade naon beureuh nya pamonggol. Masyaallah ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Ih, teh ieu lah. Lamun sir urang geus diolah isin ka Gusti Allah. Lamun geus isin ka Gusti Allah bakal bagus adab-adabanana. Geus kudu boga guru sir, teu boga guru bakal kanyahoan bae jelema zahir. Penca jeung teu boga penca kadeuleu keupatna lain deui. Lain deui, euy keupat penca mah. Uih, teger amat teu budak. Euy ngagojotosna ge lempeng. Nu teu boga penca mah. Kajeuleuan, katingali salat meunang ngaguru jeung henteu lain deui. Beda kajeuna sirna boga guru bedan ketingkah naga beda berbajuna lempangna ngomongna sangkilang lalagaan tetep kanyahoan bae sebab aya guru ah tuh urang encan pernah ngaguru hese jasa tuh geus bae cinta bae ka nu geus ngaguru abeh urang kabawa ku bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Lamun ku urang dicaritakeun engke panaya zuhud aya kana aya tawakal dibagilah 9 makom iyalah sir tuh lumantak ke baheula aya kiai tasawuf aya kiai hakikat ndek nguji ka muridna kada kabeh murid mama ieu ndek nyoba ka anjeun mama hayang daging hayam mencit coba eta hayam ngan mama mah hayang ngadahar daging hayam teh mencit da ulah ka deuleuku sasa usakeun sok berangkat berangkat kabeh aya nu mencit di luhur para aya nu mencit di handapeun jembatan aya nu mencit nungguan peuting we geus di tengah-tengah nu poek nyalimpet kucing aya anu ditutupan ku samping bae hadana aja make calana mencit macam-macam geus uyuhan teh dipacok kotok geda. Macam-macam. Aya nu saurang, geus laporan kabeh. Di mana sih mencit kotok? Para. Tenden di juru. Sia di mana yeu mencit ayam? Di handapeun jembatan teh aya nu terangan sasage mangga. Tenden di ditu di juru. Sia di mana? Beuh di popoek peuting, sajaba di popoek di halangan teh aya nu terangan mangga. Tenden di juru tumpukeun. Sia, oh, abdi bae di jero samping. Waduh, geus wudu nyaun jasa. Wah, ku abdi dipeunci. Ieu hayamna. Tenen di jero tumpukeun berbagai-bagai aya nu saurang. Pan siapa teu dipencit? Teu bisa, Mama. Pan teu bisa mencit, bodo amat. Ecek Mama ulah ka nyahoan ku sasaha abdi mah aya ku manusia onam bisa nyumput tapi ku Allah mah pan teu bisa. Dek di luhur para Allah manyahun, dek di handapan jembatan Allah terang, tipe tinggi pan Allah nu ngadamel atau terangin lah. Abdi manggis kajenting telulus ge, abdi mah ieu mah henteu terang, henteu bisa mencit hayam, mun henteu kudu kanyahoan ku sasa teu bisa sebab ku manusia teu kanyahoan tapi ku Gusti Allah mah kanyahoan. Sia nu lulus, nu itu nu di jero samping teu lulus. Tuh jadi guru torikotnya tuh guru nyoba ka muridna tuh sarua bae ndek naik ti kelas 1 ka kelas 2 atuh aya cobaan anak kelas 2 kelas 3 sarua bae evaluasi eta emtanas ujian ke terakhir atuh sarua ilmu torekat ge ndek ditayakeun pan ngaji torekat mah lain cara ngaji biasa ngaji amil mah terus beres gas ka dituna kitu layas tangian bari patiha geus beres wallahu a'lam bisawab. Amil mah beres kayak gitu. Deh. La yastagi minas sagir wal kabir wa rabbul diwan maripati wasi maliha. Enggeus wallahu alami shawab. Tamat sia bejet kotoknya. Emang kunaon kita bejet kotok? Abeh teu pohoan. Gitu ge mun gede kotok mun leutik pohoan bae sia. Bisa anta guru tolol. Hayang nu bede jasa burung kotokna.
mun diganti mah mun make embe leuwih afdol nu leuwih afdol mah nyakotoknya embe atau emang Kiai Golkar mah kitu rampus. Tapi geus jadi itu dah bae mah kitu geus urang teruskeun bae tetep tamat masjid kotok, tamat masjid kotok budak na abeh bungaheun atuh guruna geus komo guruna. Tapi ban aing ngaji batin mah lain kitu. Wiridkeun ku si etanya. Tah, iya larangan-laranganna. Engke datangna bakalna kos kitu. Hak. Can bisa tuh wali taekeun. Nu mantek ngaji torekat ku ari mah sakumhalalagaan. Ijazah beres, datang ka Sugro Kubro ngaji naon teh kos kitu fotokopian. Ai jelemana di dia dagang limbah, manya norekat dagang limbah. Ai jelemana di dia jadi camat, manya norekat jadi camat. Ai jelemana itu jadi polisi, manya torekat jadi polisi. Pan ieu mah piwalieun, manya aya wali di polisi. Manya wali tukang limbah teu kaharti sanajan nya ge teu kaharti. Teu kaharti bae pokona mah. Dada can dilaksanakeun. Sebab lamun dilaksanakeun ge ku wirid ieu bae geus izin ka Gusti Allah titah hudang ti peuting wiridna ieu. Boga pertimbangan izin amat ka Gusti Allah. Izin amat ieu mun dagang bakal eureun dagangna mun di partai bakal eureun di partai. Hayang sorangan eureun teh mun keur ceramah tukang pidato hayang eureun ceramahna lantaran teu pas jeung aturan-aturanna eureun nya bakalna kadele ku guru kadé sia naik di dia ka dieu nya encan kalatipah geus ditaekeun naik di dia naik lantaran geus kadele ku urang loba anu henteu dipigawe. Kabla dina nyana cicing bebeda kuari matarang nage waduh hidung tanya kurang Asia tarang hidung kurang dipantau-pantaugen. Atuh kadeuleuan ke ku guru lain mantak kadeuleu antara lulus jeung teu lulus tah model tadi engke cobaan tah ieu diantara cobaan pecet kotok ulah kadeuleuan ku sasaha bahasana kan kos kitu pan bahasa ulah kadeuleuan ku sasaha mah bisa ku Allah bisa ku makhluk tapi pan nyana keur ngaji tarekat ngaji tasawuf berarti mengarah ka Allah geus dosa urang tina 100 tina sekian ratus murid nu lulus hiji sia nu lulus tadi pencet kotok geus teruskeun kita ekeun ai abdi ieu nu mencet di jero samping sia mah jalan di tempat mah. Aduh tuh kitu kan. Aya jelema datang ka Tuan Syabdul Qadir marah. Mama, kula. Ai anak abdi dibere remukan roti. Ai mama dagang kurkiu bae ku Syabdul Qadir. Wah, ngada haram daging hayam. Wut. Yeuh, ai murid guru ai ko. Tuan Syabdul Qadir lintuh kieu. Nyana demo. Anak abdi mendek dibawa bae balik. Kunaon emang? Tu dibere roti sakitu. Sapuengan sakieu cenek ceknya lagi awak geus kuru jasa ku hari tadi keur ka dieu mah 60 kilo ku hari tinggal 30 asana ieu mah atuh tinggal tulang doang ke dianggapna lain jelema ieu mah tulang lempang bakalna ieu bisa diudag anjing asana ieu mah cek si Abdul Qadir sia mah tenang ya dalekeun mama mah lain hayang ka daging hayang ngan ku sia dele begitu geus beres dahar tah tulangna wae tulang kum Hudang deh, jadi kongkorongok, jadi kotok deh, kongkorongok. Ceknya nenuhun ya Tuhan saya. Guys, segera berangkat. Tas si anak si teh supaya bisa kos gitu. Mun anak si guys bisa kos gitu, Allah sedek darjeng daging hayam guys. Sebab kita kudu melipan hayam lagi. Alagaan anak atau alagaan. Oh, jahenya. Mana bisa tuh nte tapak hela. Mana bisa teriak dohela nafsu nung halangan urang engke anak mamang anak bapak bisa hihiberan di luhur asal make kapal. Tak iya nuker dididik teh ku kaula teh Tuan Syekh supaya nyahuan ka Allah supaya isinin ka Allah supaya mantap ketika nyebut Allah supaya naon kitu ngaranna hatena ngageter idza dzikrallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatum imanan tah supaya kos kitu ulah ieu mah didengungkeun Al-Qur'an nu kadeuleu amplop bismillahirrahmanirrahim kadeuleu amplop we 2,5 juta ye bismillah nu kadua Ayo 2,5 juta berarti. Tilu bismillah 7 juta. Karena naon eta kos kitu?
supaya ulah kadeleukeus kituna ieu mah supaya ikhlas eta sirna beda engke ngaji ikhlas mah dirindukeun ku manusa hayang bae jelema tapi lamun henteu ikhlas bosen jelema kamari geus dibayar ku urang 4 juta wari dibayar deui burung bosen mah malah aya na naekeun harga nu ngundang eueuh aya jelema na geu di wajah roku mana ye wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim tadatang kali Mekah ayat dina berbagai-bagai ayat illa kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mamengo ngabalieur teh aya tilu rupa cek Imam Jalal hiji emang ngabalieur tina ayat teh teu daekeun membaca ayat dibacakeun ge geus teu dipikiran ngabalieur enteng keneh tamah. Nomor kadua dibacakeun ayat mujizat dideuleukeun tapi nyana teu percaya bohong berarti ngabohongkeun berarti didengekeun diamati didole mujizat kangjeung tapi dibohongkeun tingkatan kedua leuwih jero geus kejeroan nu katilu mah nu katilu didengekeun didelekeun ayat mujizat didelekeun kunya didengekeun diperhatikeun dibohongkeun bari ngahina ieu nu pangbahayana mah ngaistihza ngahina ngalelewe makan merangan nyarot tilu rupa lamun ka kanjeung nabi tilu rupa ka urang geus sarua bae aya nu ka urang teh ka kiai ngan sagum sakitu doang oh ngan doang teu ngomong teu naon geus bae aya anu nya hehehe nya ngomong geus teh kiai beuki nangan ngomong melulu teu percaya mun ka kiai kos kitu dua aya anu hei eta kiai ulah diantepeun eta ngomong kos kitu bae ulah diantepeun yuk urang perangan eta nu parah mah ieu nu katilu ieu teh nu parah mah ieu nu kos kitu urang mana sih jadi eta kiai di urang hayu geus urang bongkar bae geus doser ulah aya di urang karabet urang asana main catur digeugeureukeun main gaple digeugeureukeun ngadokotok digeugeureukeun pan urang mah ieu hirup di dunya teh pan hayang senang barang aya kiai eta aing mah greget asa heuh kabet ieu urang bongkar bae geus bongkar tah eta ieu nu kos kitu tah ige baheura kos kitu tah ige illa kanu anha muridin geus ieu teh bahasa teh kulantaran aya ila qasar berarti wa dawatul qasila inamat pun wa taqdimun gamat dagadama berarti atuh di dieu teh bahasa teh paten luar biasa geus aya bahasa qasar teh ngaranana bahasa paten teh datang ka ahli Mekah mah ayat dina berbagai-bagai ayat Gusti Allah ila kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mah ngabalieur mengo mentak dijadikeun mayanzilu ilaihim ayatun minal ayatil qur'aniyah allati min jumlati hatikal ayatin nautiqah bima fasalamin bada yusunilah panjang dijadikeunana kadituna kitu ditaksis geus tu jelas mah kos kitu betah cara tadi balieurna nu pohara teh mentak faqad kadzabu bil haqqi nyata urang Mekah mah ngabohongkeun kana Al-Qur'an lamma ja'ahum barang datang eta teh Al-Qur'an ka ahli Mekah fasaupayatihim amba umakanu bihi yastahzi'un awas jeung Gusti Allah aing ngutus Muhammad dibere mujizat ku aing Al-Qur'anul Karim mujizat baca mujizat kauniyah langsung kadele keanehan keajaiban keajaiban mujizat tapi nyala ngabohongkeun faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'u ulah samatkan yaya cakku si aing teh pangeran aing ngutus Muhammad serta Al-Qur'an jeung mujizat teh dibohongkeun fasaupaya tehim bakal datang kamanehanna amba umakanu yastahzi'un akibat-akibat istihza nak nukunya dari lakukan siksa ku aing perangan Muhammad paehan ke di medan perang atawa engke digempakeun ku aing atawa diangin beliunkeun ku aing atawa engke dimacem-macemkeun banjir ku aing aing dilawan cek ku si Allah aing kakarek nurunkeun banjir bae ge nya geus bere ku aing tsunami sia tah ieu akibat istihza ieu khusus ka Kanjeng Nabi umumna ka urang
Namun urang kuari nga istisa ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah teu aya nga istisa ka wali. Kuali nama atuh urang teu kanyawan nga istisa ka ahli Allah nu berbentuk ulama. Moal teu akur sarua bae cak Gusti Allah. Wahai ahli Cikupa, wahai ahli Bojong, wahai ahli Tangerang, wahai ahli Sepatan. Awas, fasaupayatihim ambau maka adu. Yes takdiun. Istisa mana bakal dibales berakibat siksa sia-sia. Dan mantak orang kudu peduli di lembur orang ayah anu istihza ka usad ayah kaki ayah tepak hei siya ya gus pai mamang kula mama hei kitu nama pan ayah ngis disiksa ma ayah ngekam awa gus ya angkorak siya mara siya ngena hati na ngena sakadaik siya aju disiksa atau siya memang siksaan pan lamun disiksa ayah ngekam awa ye sakumaha kapal dibocoran gusah orang atu panulte ngebocoran ngekam awa palit gabe. Dan mantak tegor kurang di lembur ayah nu ngahina ka kiai tegor ngahina na ulah kenceng teuing siapa disi disiksa siksa sia ayah nu mabok na ulah lebat teuing siapa yang sabar seloki 22 bae atuh diringan ke seetik atuh sia nang tangan Gusti Allah sia mainnya menang tak elam menang kadi aing sit ha gitu bare res jasa. Ya gitulah nang tangan Gusti Allah. Nah iyalah cerita ahli Mekah. Padahal Allah nu ngadamel langit, Allah ngadamel bumi, ngadamel urang, ngadamel caang jeung poek. Berarti lain sambarangan. Urang neuleudadamelan ge sakieu poharana. Saha nu bisa nyeun langit, saha nu bisa nyeun bumi? Atuh mestina mah tinggal tunduk bae geus ka Gusti Allah. Ulah ngaistihza, mun ngaistihza siksa ku Allah. Pada kenyataan anak wari siksaan Allah hungkulatuh mentak na'udzubillah min jalik urang muntayang ke Gusti Allah. Mudah-mudahan urang diselamatkan ke Gusti Allah, dibere daik taat ke Gusti Allah, taat ke Rasulullah, mantep takwa urang ke Gusti Allah. Berita terakhir dina minggu kamari maletik hujan menang 13.300. Insyaallah urang mudah-mudahan panjang umur. Minggu hareup urang teu kudu mawa kitab, urang babarengan zikiran nyambungkeun diri urang. Sir urang jeung nu ahli sir Allah. Sehingga urang mudah-mudahan katepaan ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bisa tawakal ka Allah, bisa zuhud ka Allah, bisa qanaah ka Gusti Allah. Insyaallah anu bakal datangna jadi turunan Tuan Syekh Abdul Qadir nu ka-15 per detik ieu positif insyaallah mun teu aya halangan ialah Syekh Fadil aya di Turki ke datang ke Malaysia ti Malaysia ke malam Minggu ka dieu ke dijemput langsung ka dieu. Engke urang ulah terlalu berdesak-desakan teu kudu sasalaman. Cukup neuleuh bae lantaran mun sasalaman jelema 100.000 atawa leuwih deuk sabara mingguan. Emang geus anu dihareup ala kadar di tukang maneuleuna bae geus sarua bae. Berita kedua di NTB nu tadina Guru Mustoba mangabatalkeun meureun teu nyambung lantaran memang nyana mah horeng rada aya nasionalis. Ieu mah aya Habib Tontowi nu geus teu kaluar-luar. Nyana hayang hadir di tengah-tengah haol urang. Habib umurna sekitar 70 leuwih, mungkin leuwihna 2 atau 3. Nayeung ke minggu ngendong di dieu ngan ka dirahasiakeun besi engke ngagabreg nyor jelema sekisuk milu zikiran jeung urang. Nyana mah hayang milu haol di urang. Iyalah nu geus di kamar wae teu kaluar-luar. Nyana termasuk jauh berbeda jeung kiai-kiai nu aya di MTB. Kabeh ngaguru ka anjeunna dina baptin ialah termasuk Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah anu tiba-tiba nyana hayang milu hadir. Wallahu alam kitulah haol mah. Mun teu haol mah model nu boga duit teu mere nu teu boga duit mah komo atuh eta mah geus aneh. Eta mah haol mah kos kitu bae pokona mah tah mah. Nyambungkeun diri sabodo teh mah kula mah ngabejaan doang. Loba beak saeutik mah komo ngan nyambungkeun diri urang deuk datang ka mana terserah ngan ieu mah tiba-tiba aya Habib Tontowi ti NTB nayeun telepon ingin hadir nyana ngendong mungkin malam Minggu di dieu lantaran geus kolot
isuk-isuk kayaknya nababarengan jeung urang. Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan rencana-rencana urang, rencana-rencana anjeunna nu dek datang dikabul ku Gusti Allah, sehingga urang bisa babarengan di dunia jeung ahli Allah, engkenyana jadi saksi jaga di akhirat bahwa urang pernah babarengan jeung manehanna. Sugan bae urang di bawah bendera Kangjeng Nabi, bendera para wali, bendera para ulama. Komo eta manjana fungsi babarengan jeung urang. Engke tinggal bebeja bae ka malaikat, pan abdi pernah hadir. Di mana sih hadirnya? Di hadapan Tangkal Ambon pan abdi. Mari ngawuduk di dinya. Oh, masalah tuh. Cek malaikat emang kunaon cicing di dinya? Macet apa lapar? Lapar jeung macet. Malaikat geus jauhan deui. Teman geus kumaha masing-masing urang wae. Nah, ya alhamdulillahirabbil alamin, teu disangka di jero hate kula, mudah-mudahan tadina sugan aya sahabe anu hadir ahli Allah. Ejol teh irpeting informasina seperti etalah. Nah, di samping eta ge aya Habib-habib anu lain anu mungkin nyana mah terserah rek nyarita mangga, rek doa bae mangga, termasuk di Turki sanajan ngomong atuh bahasa Turki. Tuku mah bahasa Turki mah tuh. Geus urang anu nerjemahkeunana saha wallahu alam geus. Geus pokona mah tapi kumanyana bae geus dah, geus. Atau bahasa Arab atuh, Arab teh urang mah ngenaam-naam napan di sana jeung ela atuh geus sakitu. Eta aya jelema teh asal bahasa Arab geus cukup bahasa naam jeung ela bae geus. Nya, gunakeun lamun urang endek ditawaran dahar ela sakitu bae geus. Teh geus atuh, atuh eta ditawaran dahar la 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 atuh lapar terus-terusan. Tak ulah saturut-turut bae. Nah, gitulah. Kemudian sabada haul ke urang libur minggu eta. Sok kula sok ziarah ka guru-guru ngan taun ieu mangke wallahu alam teu ngayakeun ziarah rame-rame. Hiji. Sakumaha biasa urang menjelang haul marawacai jang urang. Mawana saurang hiji bae. Jang urang keneh, jadi saurang hiji tenden engke cokot deui kunyana inum kunyana. Bisa sakitu bae hiji. Pucuna hiji amat atuh satu odot tama itu isin mah hiji. Ya satu mawan sadus. Terserah geus atau urang mere jang supaya ngarinum kabehan leuwih bagus. Geus tama terserah urang ngajamu kadanan kadaharan kabeh ka bagian dahar asana moal dipecitkeun sababaraha ge moal. Moal jasa deuleuh jelema sakumaha naon beureun eta mah pokona mah geus dahar. Geus tumungkeun bae ka kekenceng-kekenceng nah hampir digorogot. Ngan emang berkah. Geus lain deui teh pada harga lain sadahar-daharna minta berkah nu didongengkeun ku kula. Geus baheula dahar teh lain sadahar-daharna lantaran aya pengobatan berbagai penyakit dina haul mah. Geureuh geus didongengkeun. Jadi geus urang asal nyicipan bae. Oh, geus atuh asal nyicipan teh aya sapiring gede mah. Heueuh masalah. Geus atuh kadadan kadahar kabeh bere dahar atuh cai-cai, batak geus lah urang sodakoh cai bae geus. Nah iyalah tinggal di minggu-minggu ieu sakumaha biasa urang ngumpul-ngumpulkeun cai anu boga nu teu boga teu kudu. Tah ieu jang naon ieu jang ngahormat ka tamu-tamu tuan Syekh anu halal hadir minimal nyana ngararinum belah dituna ka bagian senek belah dituna madalahan. Is isuk-isuk dahar, persiapan zikir, dahar isuk-isuk datang dahar langsung ke masjid. Nya, eta terus tetep ieu mah mungkin acarana rada panjang. Zikir, mantas zikir engke aya anu ti Lombok, aya anu ti Turki, aya ki aya Habib deui nu ti Jakarta. Aye encan mun aya tema kitu sambutan ti bupati mun hadir atawa ti walikota. Mun hadir, mun teu hadir, atuh camat, camat bisa ngising di dinya nyana. Geus teu secara teh geus teu kudu atuh teu kumaha engke bae buktina tama. Jadi mata disiapkeun isuk-isuk datang dahar lantaran bakal rada panjang acara. Nah, sebab engke nyana diuk deuk ngadoa, deuk wirid, deuk naon, deuk ngomong, ke mungkin teu nyaho pan urang apakah setengah jam apa sajam. Jadi dipersiapkeun heula beuteung urang cai-cai dan lain sebagainya. Ya, tah sakitu dina minggu ieu
ulang sambung deui sabada haul seminggu setelah haul libur kakara ke urang ngaji deui setelah libur satu minggu alhamdulillahirabbil Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa sahabi sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arina al-haqqa haqqa wa arzuqna tiba'ah wa arina al-batila batila wa arzuqna tinaba wa la taj'alhum mutashabihan alayna fanatabi'a al-hawa Allahumma ahdina suratul mustaqim اللهم اهدنا صراط المستقيم اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين صديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله